Cash, cash, cek mah bisa dibelikan. Cash mah biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melak lauk nakarama marab hayam na cecempe nudiuk maloba jawab salam acan kabe melakai sisi leuweung di banyuran make cai bisi tadi nuju malaweng cing urang balikan sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untung bari ngamok. Tenang di tukang dia Pak Kiai ngomong aya kene sareng daun hui aya. Cau aya teh bisa didahar mas. Mantak ngajina tong lila teuing. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maghdubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimni hikmata wa ta'wila. Allahumma ja'alni fasahata lisan wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina amin. Wa alimna bidzikri minhu ma jahilna amin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi amin. Wa anta khairul fatihin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah thariqah qadiriyah naksabandiyah mursyiduna wa murabbi arwahina pangresa Abah Aos Saifullah Al-Maslul. Mugi-mugi ku karomahna mantena anu parantos karaos ku urang sadayana dugikeun ka urang tiasa ngariung kulung di ieu tempat ieu teh ku karomah pangresa para aulia Allah dikehendaki diridhoi ku Allah. Moga-moga urang sadayana diaping, dijaring, dibimbing dina kaayaan eling. Al-Fatihah. Bukusim kuring dipi hormat pemangku manakib sadayana reng-rengan pasukan dohir, pasukan batin, pasukan nungumah piring kan uripun namanya sing ridho we nya. Moga-moga sing janten proyek surga amin. Mugi-mugi sagala rupi pangorbananana enggal digentos ku Allah ku rizki anu langkung halalan thayyiban wa katsira amin. Pangresa wakil talkin ingkang rakasim kuring pangresa Bapak Haji Dadang padadang mah panggantengna matak aya laguna Kang Dadang gitu deh. Teu aya Kang Isep teu naon. Matak kasep ngalempereng koneng juga Arjuna. Ulah disebat pangsisina. Para iwan anu ditakdirkeun ku Allah hadir ka dieu, muga-muga ieu hidayah anu tumancep dina dada urang naon wae carana gayana duka kumaha carana Allah ngagiringkeun urang sadayana ka dieu. Muga-muga ieu hidayah nancep janten taufik amin. Ulah dugikeun ka coplok deui, dugikeun ka nyawa urang kaluar tina raga urang tetep aya dina la ilaha illallah. Jamaah rahimakumullah, moga-moga ieu ngaos ulah lami teuing da di dunia mah nu ngeunah teh nu sakedeung. Tah bapak-bapak ibu-ibu seuring ngeunah, seuringna sakedeung. Tapi lamun seurina 3 poe 3 peuting teu nyakup deui. Cigana dibawa ka rumah sakit Garut. Ya, kumargi kitu moga-moga ieu pangaosan sing janten pangbuka kolbu dugikeun ka engke hidayah jeung taufikna ngajentul dina kolbu ngajengjen dina angen-angen sumaramah kana bayah dugikeun ka urang sadayana dicaangan ku hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ari jelema dilahirkeun ka dunya lain ka hayang manusia, awas. Sablamun ka hayang manusia mah bapak teh pasti hanya pasti aya urang naon ieu teh Lebak Agung. Kampung Rahayu pasti aya urang Kampung Rahayu anu hanya naha aing teu lahir di Inggris. Sablamun lahir di Inggris mah kulitna bule, irungna nyungcung, jelemana janggung badan. Parojol we urang lahir di dieu, alhamdulillah irungna nyungcungan ka jero. Disebutna demes.
bahasa Inggris the mess teh. Alhamdulillah kulitna ge batur mah sawo matang, urang mah sawo usuk. Batur mah jadi bule, urang mah lain bule kabeulem. Loba geuning aya urang-urang lembur ari bubuk di beureman, pupu juga bule kabeulem. Hanya kal urang lahir di kampung ieu. Nah, ada lain kahayang urang awas. Dalam boga kahayang mah pek asup deui kana beuteung inung. Terus balik deui engke lahir milih lahirna supaya di Eropa. Bisa henteu? Teu. Bapak narek asup deui ka inung lagi ditakol. Halo? Awas. Jadi kudrat iradatna Allah urang gubrak lahir ke alam dunya. Saha nu ngresakeun? Da aya jelema anu hayang boga anak tepikeun ka adu belajar tepikeun ka punten. Da bahasana ge kitu ari sunah mah cawokan tepikeun ka beak dengka. Jorang itu penting. Tepikeun ka beak dengka hayang boga anak, ari Allah teu ngresakeun. Leres. Matak anak teh lain ka hayang urang eta teh titipan apapun bentuknya itu adalah sumber karomah teh kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Capekna keheulna sedihna teungeunahna ku anak tarimakeun nah urang teh dititipan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang ge lahir di ieu kampung alhamdulillah disangka Garut teh ngan saukur tepikeun ka kota. Tepikeun ka dieu alhamdulillah ditengan dina peta ge eueuh. Tapi kan nyasar ke belah itu. Nah jalan di tepi ka leungit cek supir. Jadi lah menyebutkan di mana Kang? Di Garut. Ayeuna mah apa ditanya? Di mana Garut? Di Palembangnya. Ternyata kitu teh mudun bakahan teu kaluhur deui. Sanes ka wayang urang. Ieu urang ngariung di dieu sanes ka wayang urang. Awas. Mantakan hidayah jeung taufik teh mahal naon mayyasha. Siapapun yang dikehendaki oleh Allah itu yang bisa datang ke sini. Ya rahimakumullah, saparantos jelema digubrakeun ka alam dunia, aya di benua Eropa, aya anu di Cina, di Australia, aya di Jerman mangarana Stuttgart, gubrak ka dieu jadi Garut. Di Amerika aya Los Angeles, gubrak ka dinya saeutik jadi Leles. Ada sultan saeutik. Di Amerika aya Chicago, gubrak ka Bandung aya Cikaso. Bedana. Mentak tong leutik hate. Nah, kahayang Allah. Dan nu ngamuliakeun mah lain ngaran benua. Nah, awas, lain sukuna nu ngamuliakeun jelema mah takwa. Nah, awas takwa teh sanes apa yang tergeletak di bawah. Engke senal kiai ge leungit. Nah, tararap wa kabeh. Awas. Lain ka yang urang gubrak ka dieu teh. Ngan Allah punten ngagubrakeun urang ka alam dunia, pasti ngagaduhan tugas. Jadi jelema lahir ke alam dunia teh sadayana itu kan tugas. Tugas teh disebutna kewajiban pokok. Awas. Kewajiban pokok manusia teh naon? Tepikeun ka punten Allah pas bade ngadamel jelema teh punten didebat heula ku malaikat. Da memeh urang dijieun teh geus aya nu dijieun geus ti heula. Leuwih ti urang, pinterna leuwih ti urang, taatna leuwih ti urang, belegugna leuwih ti urang, gagahna leuwih ti urang. Saha hiji nu pantaatna malaikat, anu kadua jin. Jin bisa teh apal jin arulin ka Ciamplas. Bararantu. Entak ka sieun-sieun teh ku jin he. Ieu mah jin tapi kun ka dipusti-pusti. Jamaah rahimakumullah. Pada saat kita lahir ke alam dunia punya tugas pokok malaikat mah taat we ka Allah mata tingawitan didamel dugikeun ka ge yaumil kiamah aya malaikat anu pagaweanana nanggeui ieu jagat bumi mata ieu bumi teh muter we tangke cek kalau teh malaikat sia eureun mangga Gusti cangkeul henteu da malaikatna teu apaleun cangkeul. Halo anu sok cangkeul mah saha urang di masih geuning kitu geus yang punya semok cabok gitu ya. Red deui untung kuluhui jeung sangguna ditukar. Biasana mana kitu di dieu tah Pak. Terus melong we kieu eta kiai jam sabaraha. Halo. Matak engke teh mana kitu sarua jeung parasmanan aya nu.
keun wae eta mah cara. Nah, kewajiban manusia itu ada. Malaikat wajibna taat ka Allah. Allah nyeun setan keur naon ieu? Keur ngagoda manusia. Maka lamun ayeuna jelema digoda ku setan, ulah ngambek da si eta mah pagaweana. Matak lamun aya jelema nu sok ngagoda, boah-boah. Dulur si eta. Tah antara makhluk Allah anu pangtaatna jeung nu pangbelegugna, Allah nyieun di tengah-tengah. Sakapun taat, sakapun belegug, sakapun edan, sakapun saha? Halo, urang, kasut kiai, Ustaz juga manusia. Aku udah bingung jadi ustaz mah Pak. Ayeuna rek ngaji datang ke hiji tempat, urang teh make baju anu salah, ajengan teh baju nanti kitu, geura diomongkeun. Rek ngaji ka hiji tempat, kapangi urang teh dahar di warung Tegal, eta ajengan dahar di warung Tegal. Cek urang teh atukeun wae nya. Rek di warung Tegal, rek di Cirebon, rek di Garut mah uing we. Dan serba salah. Tah, aya makhluk anu ku Allah didamel. Bisa jadi dua nana, sakapun edan, sakapun eli saha manusia. Ngan cek Allah, ieu manusia teh dijieun ku kami bakal jadi makhluk anu bakal jadi wawakil kami. Kabayang cek malaikat. Nah sanes abdi Gusti, abdi pantangan. Kenapa bukan aku? Tuh malaikat ya gitu. Kenapa bukan aku yang dijadikan wakil engkau nanti untuk menghuni planet bumi? Nu nyicingan di Garut, nu nyicingan di Cisompet, nu nyicingan di Panglaut Pangkidulna, sanes abdi. Jeung jin nya meni urang atuh. Nah, urang mah gagah. Sakali ngiceup ge jadi. Si eta mah pan, waduh nyamuk ge kudu melakeun lah, kudu naon lah urang mah tring jadi jeung jin. Mantap anu sok kituan si eta. Si eta. Nu sok hayang langsung cering jadi si eta. Cek Allah ariman nyahoan. Aku lebih tahu dari yang kamu tahu. Kumaha aing we cek Allah. Ngan kami bakal nyieun makhluk anu pang hade na muji ka kami, anu pang bentes na muji ka kami. Maneh malaikat, maneh mah soleh, wajar da maneh mah teu dibere nafsu. Maneh setan belegug wajar da maneh mah teu dibere iman jeung akal. Tapi kami bakal nyieun hiji makhluk anu tetesan malaikat aya, tetesan jin aya di manehna, tapi manehna engke bakal aya anu ngilu kadinya jeung nu milu kadinya, tapi bakal aya anu pangmulya-mulyana. Kumaha kami we cek Allah. Mata urang teh sebenarnya mah engke teh ditantang. Nah, ku malaikat, cek malaikat, ning sia anu dibangga-bangga teh belegug. Bisi kitu manehna malaikat. Cek setan teh, "Wew ning sia milu ka urang." Ayo, kita tinggal gitu, malah orang teh dibanggakeun ku Allah. Cek saha? Cek Allah. Walaqad karramna bani Adam fil barri wal bahri. Qad itu litahqiq, sungguh telah aku muliakan manusia itu di darat dan di laut. Dimanapun makhluk manusia itu sudah Allah muliakan. Nah, itu manusia berjadi hina, ngahina sorangan. Ngahina sorangan. Nah, nu tadi teh ada jelema mah bisa jadi malaikat, bisa jadi setan. Bapak pada jantan mana? Tunggu apa? Mana? Sakapeng edan, sakapeng ngando lobana. Mata disebutna edan. Awas. Allah yang sudah memuliakan kita. Nah, ngahinakeun sorangan. Contoh, jelema ngahinakeun maneh. Di Bandung ieu mah, di Garut mah geus diheula. Budak sakola saking gede kitu. Arulin dina angkot ning arek sakola, punten da nyariosna teh geus lain ngaran jelema teh. Eta. Anjing. Matak tong kaget, Pak. Aya anjing bisa nyupiran angkot di Bandung. Simguling. Sareng si geulis ternyata nu beureum. Ya Allah, mau ke bandara ternyata taksi eueuh segala rupa geus lah urang naik angkot. Akhirnya ting jam sabaraha eta Pak nyetok angkot bari ka bandara ka Husein. Aya supir nunutan meureunna. Naik we kan si kete. Ka mana? Cenah sadugina we ke da aya babaturan di dinya.
dugi teh ka ujung berung bener Kak. Nyarekan babaturan anu keur cempel we sisi jalan. Kumaha nya anjing geus sia. Sare wae. Aing nungguan teh tadi anjing. Oh, ceking teh. Nah jadi pak anjing teh. Anjing geus sia ka mana tuh? Si beuring teh silih toel. Ternyata anjing bisa nyupiran angkot. Di Bandung kan. Saat ngahinakeun maneh jelema-jelema keneh. Jadi lamun urang ge ngadakwa ka urang jadi jelema anu hina di akhirat milu ka kelompok si eta tong nyalakeun Allah. Nah, sabab Allah geus mere hiji roh anu eta roh teh teu dibikeun ka makhluk anu sejen. Disebutna ruh qudsi. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Ruh qudsi inilah yang membedakan manusia dengan makhluk lain. Kapan itu dihembuskan oleh Allah? Saat bayi di dalam kandungan ibu usius wana 3 sasih 10 dinten. Jadi sabaraha dinten tah? 3 bulan 10 100 matak lamun bade aya ngadungan geuninganannya anu keur hamil ulah 7 bulan 4 bulan sebab menyambut ruh yang Allah tiupkan itu. Atuh lamun roh ditiupkeun maka kakara hirup ajengan henteu da bayi teh geus aya hirup ti heula. Hirupna ku roh naon ajengan eta disebutna ruhul hayat. Ruhul hayat mah geus aya tina bibit kahirupan manusia. Di lalaki disebutna sperma, di awewe disebutna opum. Di mana opum jeung sperma papanggih kusabab ayeuna lalaki jeung awewe dihalalkeun kawin ngaranna nu kawin pasti eundeuk-eundekan. Endek-endekan naon ajengan endek-endekan urang sebut anu berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian bersakit-sakit nu ngajuru bersenang-senang nu endek-endekan gitu. Ya urusan 17 tahun kaki gigir ya sama nu can aya apaleun alam gaib ya. Awas ayat eta disebutna ruhul hayat. Ruhul hayat mah bisa kabeh makhluk anu hirup aya dina tatangkalan aya, tatangkalan teh hirup disebutna ruhul hayat karena ruh nabati. Dina sato aya hirup disebutna ruh hewani. Eta teh ruhul hayat. Mata hirup teh awas aya 3 ieu hirup cicing, hirup nyaring, hirup leumpang. Hirup cicing jiga tatangkalan. Tatangkalan teh hirup tak kacau mimitina sagede kieu. 2 bulan 3 bulan tepikeun ka buaha. Hirup berarti ngan si eta mah cicing we da teu pernah robah. Matak teu pernah di Garut tangkal cau sakola. Di zaman Nabi Adam tapi ka ayeuna anggar tangkal cau mah kitu. Leres. Matak lamun aya jelema hirupna teh teu robah-robah. Berarti hirupna hirup jiga saha? Heeh. Kedua hirup lempang jiga saha? Jiga me. Me teh hirup. Ada lempangannya pagaweanna. Kumaha pagawean me? Dahar sare anakan dahar sare anakan gitu we mentak lamun aya nu hirupna juga gitu ningan tangaku dah jelema mah kuduna teh hirup nyaring teh penuh kesadaran ieu teh hirup teh kumaha nya geus maot jelema terus ka mana ai urang kikieuan wae nah eta ieu jelema nu dikir gogorowokan nanaonannya geus dikir teh dahar di ieu cara Allah menggiring kesadaran manusia. Datang teh ka masjid geuning salatna ge loba tadina mah arek miluan dikir teh ngan salatna loba boga mentak disambeur teh urang panakib yuk hayu nah atuh boga kewe bagian daharna da salatna geuning loba teuing aing geus datang teh salat tapi ka dieu nah cara ranjang salat nanti bari diuknya geus aneh-aneh wae wah kitu ieu aliran sesat. Tanda aja itu wajar. Nah, dibere akal. Awas. Ngan eta dorongan hayang nyaho teu sadar. Eta teh dorongan karena aya roh nu disebut ruh qudsi, ruh anu pangluhurna. Tah eta anu ditiupkeun pas ibu melenung pada 3 bulan 10 hari itu yang dihembuskan oleh Allah. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Cek Allah. Matak si eta mah teu dijieun. Mun bahasa kolot mah eta mah pepetelan nu maha kawasa. Ku
Kusabab pepetelan nu maha kawasa si eta mah ngabogaan sifat-sifat nu maha kawasa. Kumaha sifat Allah? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah matara sare komo nunutan, si eta ge tara sare, tara nunutan, nusok nunutan mah awak bapak. Halo? Itu sebab kenapa dibere daharna ditungtung. Sabab kurang masuk kakenaan ku ilmu padi, makin berisi makin. Halo? Halo? Kakara nyadarnya. Urang mah dibere dahar makin berisi lain jag-jag, makin berisi makin tak eta teh ilmu padi. Mata engke we ditukang. Paling ge sing guru. Jamaah rahimakumullah. Kenapa di dalam diri manusia ada kesadaran? Sadar sieun paeh nya teu? Sieun maot teu? Sieun. Ning eta beda kicupna. Allah. Da beda atuh kicupna nu rek paeh jeung nu encan. Halah entong jalmi rek maot jeung henteu Bu. Kicup nu boga duit jeung nu henteu beda. Lamun jelema boga duit kicupna pedas tuh. Lamun teu boga duit maka jenting dikir tari kicup. Halo? Beda. Padahal jelema teh sadayana oge bakal maot. Cek si kuring ge beda kicup. Belah dia beda. Komo lah. Anger ya. Nah, apa yang menyebabkan diri orang teh kitu? Sieun maut sieun suul khotimah, kumaha engke lamun ditakonan ku malaikat, kumaha lamun disiksa, kumaha lamun urang asup neraka, kuhayang urang teh tobat, kuhayang salat teh bener, iraha salat arek khusyuk. Geuning eta aya dikir sugan we atuh ku dikir mah urang teh eling. Naon eta nu kitu dina jero awak urang? Ta eta teh disebutna teh ruh qudsi. Ngan hanyakal begitu ruh qudsi eta anu tadina ngahiji jeung Allah diasupkeun kana awak, punten tah awak urang teh persis jiga ieu tah. Ieu naon namina? Cai mah jerona. Ini can apa nu kieu foto. Sakola TKD ya. Tak awak urang teh jiga botol plastik Pak. Roh qudsi anu bening nu tadina ngahiji jeung Allah teh eta teh persis cai tah anu herang di jero. Begitu asup ka dinya punten ka mana tutupna kieu. Dipangkat. Ieu mah keur contoh. Tah begitu roh qudsi asup ka dinya engke teh katutupan. Tah gitu. Maksudna engke baweun balik. Sane sih mah contoh. Ruh teh asup kana awak urang. Anu tadina suci, bersih, plek teh katutupan tah ieu. Tepikeun ka antara ruh anu suci jeung anu maha suci itu ibarat aya jarak. Naon awak? Naon ieu nu nutupanana? Ieu anu disebut qalbu. Nah, qalbu ieu pantok keur asup ka alam rohani. Tah, ieu teh naon ieu? Ieu awak. Sabab lamun hayang asup ka dinya, anggar kudu ngaliwatan ieu-ieuna kudu dibuka. Lamun teu dibuka, hese tapi ka iraha ge kajenting ibu jungkir balik diasupkeun kana mun-munan, anggar cahina moal asup kitu. Tah kumaha cara muka ieu, muka qalbu ieu? Hiji anu kudu ditafakuran teh dasalila eta qalbu can kabuka, maka ruhani nu tadi ngan saukur rewas gitu. Rewas teh kieu, model ningali jelema mau cepet, lah urang ge buat kitu. Ngan kebeg hungkul, isukna belegug deui. Halo? Ningali jelema nu engkak-engkakan sakarat, ah geuning sakarat teh kitu, tapi balik ka iman edan deui. Nah, ieu can muka. Bahkan ieu teh kusabab diantepan, ieu teh ka kebulan, Pak. Kunaon? Ku sagala rupa we. Geuninganan jiga botol aqua di tempat di warung, tepikeun ka ieuna teh ledrek, Pak. Tah si ieuna teh si kolbuna teh. Tepikeun ka geus teh herang deui bahkan ieuna oge. Tepikeun ka bahasa Inggrisnya the kill in the kumau and love. Tepikeun ka cai nu herang
kokotor kolbu teh. Salila kolbuna ieu can dibersihan, salila kolbuna can dibuka, mangka eta cai nu ngagenyas herang dugikeun ka iraha wae oge moal ka penak moal ka rasa eta ngaibaratkeun rohani urang. Bahkan engke ketika kontrak ieu cai geus seep dina ieu aqua, bahkan kudu balik deui ka asalna, maka punten ke ieu cai bakal dicokot ku nu bogana. Saha nu bogana? Allah. Nita satpam tukang ngebedahkeun cai. Saha satpamna? Malaikat naon? Malaikat Ijroil. Cek malaikat Ijroil teh urang dititah nyokot cai nu dititipkeun kana botol kana awak maneh. Wayahna buburu maneh keluar. Teu daek keluar da manehna teh geus ugil-ugilan di dinya. Wayahna dipaksa ku malaikat tepikeun ka ditincak digencet nu penting cai keluar. Di dinya urang bakal ngabandungan ditambahan deui caina bakal ngabandungan punten di mana aya jalmi anu keur sakaratul maut mudah-mudahan entok sieun ya entok sing mineng nunggulan nu sakaratul maut sim kuring jadi dokter sakola S3 pagawean nunggulan jelema maut di rumah sakit. Ternyata Masya Allah ribuan orang yang sakaratul maut itu mengerikan. Di rata-rata tina 1000 anu maut ngan ukur hiji anu sadar ngucapkeun kalimat la ilaha illallah hiji tina 1000. Kabayang. Nah ieu nu jadi masalah. Sedengkeun hirup urang teh punten bakal ari maut ngan dua. Hiji maut anu husnul, nu kadua suul naon ari husnul khotimah teh alus panungtung ngan moal aya alus panungtung lamun eueuh alus mimiti da aya panungtung teh aya mimiti aya mimiiti eta. Jadi lamun aya jelema aya husnul khotimah teu tiasa simsalabim Pak, teu tiasa. Bahkan sim kuring pernah nyaksian jalmi anu sakaratul mautna punten awakna geus gepeng ku sabab tabrakan otakna tos kaluar Pak berceceran paling dieu socana ge tos kagencet kaluar tapi nyawana hese kaluar dugikeun ka upami aya nu kitu di rumah sakit eta pasti nelpon sim kuring Pak Dokter punten ka dieu Pak Kiai punten ka dieu itu kepala rumah sakit aya naon punten ieu pasien di UGD kieu Masya Allah pas ditingali cek syariat ieu jelema ku pecet awakna da geus kudu mah tapi eta nyawana ugil-ugilan arek kaluar hese. Di dinya sing kuring jungkir balikna munajat ka Allah disebutna istighosah kubro ya Allah ulah tepikeun ka disusahkeun ieu nyawana dikaluarkeun tepikeun ka dipaksa ku malaikat Ijroil kumaha cara maksana ditincak awakna didudut dugikeun ka mastaka anu teuas teh katingali jiga balon Pak ngahelom ka jero cepret naudzubillahi min bakal kaalaman bakal keur saha keur jelema anu teu apal jalan balik. Hiji tah nu kadua hari tugas manusia hidup di dunia tugas nanti naon ibadah supaya gampang nyawa keluar salah satu modal nanti ibadah gitu. Jadi mun disebut naon oling teh mah anu eta tepikeun ka nyawana ngagolosor keluar lamun ibadahna hade ari ibadah aya dua ibadah dohir ibadah nah bet aya dua jengan bongan jelema ge dina awakna teh aya dua aya awakna aya rohanina anu tadi ku Allah ditiupkeun teh kusabab aya awak jeung aya roh maka ibadahna oge aya dua aya ibadah keur awak aya ibadah keur roh ngan ibadah antara awak jeung roh di mana roh jeung awakna hiji keneh eta ibadah ulah dipisahkeun awas mana disebut ibadah keur awak disebutna ibadah zahir disebutna ibadah syariat. Naon cirina ibadah syariat? Ibadah syariat mah aya rakaatna katingali ungked-ungkedanana kauger ku waktu kauger ku tempat. Contohna dina rukun Islam syahadat, salat, zakat, puasa, haji
eta ibadah syariat. Nah, katingali ungkad-ungkadanana. Salat katingali takbiratul ihramna, katingali rukuna, katingali sujudna. Aya rakaatna, aya waktuna, aya. Bisa dipindahkeun waktuna, teu bisa samarangan. Haji aya waktuna, aya. Sugan ayeuna cek urang naon kitu Lebak Agung teh. Kampung Rahayu. Lebak Agung. Desa Lebak. Nya Rahayu nya Agung amin. Rahayu lain Rahayu. Masalah dengeng geus penting. Kampung Rahayu. Rahayu teh salamet teh Islam. Ieu teh meunang ngaranan para wali. Matak di Garut mah loba kampung-kampung nu ku para wali dibere ngaranna teh boga pinuh silir jeung siloka. Ti leles ka ditu punten aya kampung Legok Hangseur. Halo. Bener urang Garut mah apa? Da urang Garut mah punten jalalujur. Jujur urang Garut mah teu jiga urang Bandung mah kue jiga biasa, padahal mah dijieun tina coklatna ngararacun disebut we Black Forest. Black Forest teh leuweung geledegan nih. Ai urang Garut mah teu kudu aneh-aneh nyieun kue dibulut-bulut, digoreng ngabelenong, tojo saeutik diangkat ngaburayot ka handap. Disebut kue. Gitu urang Garut. Ciri urang Garut jujur. Ieu aya ibadah anu dohir, alatna awak urang, disebutna ibadah syariat. Contohna salat, zakat, puasa, haji, aya rakaatan bisa dihitung kauger ku tempatnya. Sugan ayeuna urang teh umroh dumeh keur Covid, da umroh teh datang ka ditu teh ngurilingan Ka'bah teh ternyata tina batu. Atuh kurilingan dina batu mah urang nyieun we di Garut. Hese-hese teuing yuk urang umroh ka mana? Ka Borobudur. Sabab ngurilingan batu saruar wakene bisa teu. Tah gitu ibadah syariat mah. Jadi ibadah syariat mah teu meunang ditamahan, disebutna bid'ah, dikurangan, henteu sah. Ilmu fikih. Awas. Jadi ilmu fikih teh keur ngurus ibadah dohir, keur ngurus ibadah awak, ukuranana sah dan tidak sah. Halo? Menang ajengan akan ninggalkeun ibadah dohir, misalnya salat, menang. Asal geus teu boga awak. Ajengan akan manggeus capek salat teh halus kan da capek mah ibadah awak sih. Nah, akan boga keneh awak teu boga. Lamun boga keneh awak berarti kudu ngibadahan keur menang ibadah ayeuna salat nu keur awak ditinggalkeun, menang puasa, menang tinggalkeun we asal geus teu boga. Kitu we naon sih. Awas. Ngameureum jelema teh lain awakna hungkul da lamun jelema awakna hungkul eueuh rohan disebutna naon? Boneka menang. Mayit, bobongkong, pocong. Ai pocong eta. Halo? Tapi eta pocong gitu pika jadi duit ini di YouTube. Atau akan jadi pocong we hese neangan duit. Jamaah rahimakumullah. Ai jelema apa lain awakna hungkul meureun. Aya batinna, aya rohna. Tak roh oge supaya ibadah ka Allah. Naon ibadah ke roh? Ibadah roh teh disebutna ibadah batin, disebutna ibadah hakikat. Ibadah roh mah ibadahna teh ibadah hakikat. Ibadahna teh teu aya rakaatan, teu aya waktuna, teu bisa dihitung, teu bisa katingali. Namun contohna ibadah roh, contohna sabar, ikhlas, tafwid, tawakal, tawadu, zikir, eta teh ibadah roh. Namun cirina ibadah roh, ibadah batin. Namun cirina ibadah batin, eueuh rakaatan. Namun deui teu kauger ku waktu. Contoh, bapak hayang sabar, datang ka kiai, kiai punten, abdi teh bade sabar, dupi sabar sabaraha rakaat. Ngabulung tadi ya. Kiai abdi teh pada takwa, upami takwa tabu sabaraha nya. Kiai abdi teh pada ikhlas, upami ikhlas sasih naon. Ayo. Eta teh ibadah, Pak. Nah disebut ibadah dipareta ku.
Apa ngajengan nu diparentah mah salat sumut. Salat ketika diparentah ngan parentah salat teh keur ibadah dohir. Sakabeh parentah ibadah hukumna wajib, salat ge wajib dan diparentah ku Quran. Mana buktine? Aya ayat Al-Qur'an anu marentah salat, wa aqimis shalah wa itaiz zakah wa tu'tiyaz zakah wa hijjul bait. Sakabeh nu diparentah ku Quran pasti wajib. Salat diparentah berarti salat teh wajib. Ajengan lamun kitu ibadah batin diparentah ku Quran sami ibadah batin oge diparentah ku Quran. Sabar emang teu aya parentahna aya mana wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'un. Sabar anjeun jeung jelema anu sama-sama menyeru kepada Allah. Urang teh keur menyeru kepada Allah sing sabar. Da sakedeung teh ge geus anggeus mah itu 40 sampur bisa. Sing sabar. Sabar mah ibadah batin da teu aya rakaatan. Parentahna sarua. Nah, tina parentah naon deui? Khusyuk, ikhlas. Seueur Pak parentah ibadah batin. Mata upami ditingali parentah ibadah dohir jeung batin teh dua-duana oge wajib. Ngan urang mah kusabab loba teuing ngaji ibadah dohir, ilmu nanya eta fikih, rarasaan anu wajib teh ibadah dohir. Awas. Padahal cek Imam Ghazali ulah heureuyan kana ibadah batin. Sabab loba jelema nu ibadah dohirna alus katingalina, tapi kusabab ibadah batinna teu diurus, ruksak ibadah dohirna. Ibadah syariat mah hade ka Mekah unggal bulan, sodakoh katingali, salat tepikeun ka panghideungna tarang, puasa tepikeun ka pangkentelna beujit, tapi kusabab ibadah batin teu diurus, punten ibadahna helas taya paedahna ditolak ku Allah. Mana contohna? Bapak salat, tapi bapak teu ikhlas. Jadi salatna, jadi cek ibadah syariat, jadi cek ilmu fikih, jadi tesah. Tapi salatnya tidak bernilai, Pak. Awas. Bapak haji, tapi hajina itu ikhlas. Nah, dah haji nanti hayang katingali ku jelema. Cirina yang katingali ku jelema, punten kakara beres tawaf langsung selfie jepret kirimkeun, punten sagarua alhamdulillah akang mah di tengah-tengah orang lain susah untuk umroh, akang mah alhamdulillah bisa kukurilingan, alhamdulillah saya baru saja menyelesaikan tawaf 7 kuriling tepikeun ka lieur tah pokona. Beak sia amal ibadah. Jelas. Matak tong kaget loba jelema tepi ka donglak tarangna tapi nah nyariosna rungsep keneh. Loba jelema nu pintar hadis dalilna bahkan manehna punten mungkin jadi imam masjid, mungkin jadi pangpinterna, tapi nah ibadah batinna teu diurus, hirupna anger, teu bisa sopan santun, mun pinter asa pangpinterna, mun jadi tukang ibadah asa pang tukang ibadahna, mun jadi ahli sedekah asa aing pangbeungarna. Kamana batin ibadahna? Kusabab teu diurus ibadah batin. Eta pentingna ibadah batin. Ngan cek Imam Ghazali kusabab dohir jeung batin awak jeung roh jelema teh ngahiji keneh di dunia, mangka ibadah dohir jeung batin teu meunang dipisahkeun. Sabab setiap ibadah dohir pasti dicero ngandung ibadah batin. Kitu. Mana ibadah dohir? Salat. Mana ibadah batinna? Khusyuk. Ai khusyuk sabaraha rakaat? Halo? Ai salat zuhur sabaraha rakaat? Bisa dijawab ibadah dohir. Akhirnya ditanya, ai salat kudu khusyuk? Kudu. Ai khusyuk sabaraha rakaat? Bisa dijawab. Eta pasti ibadah batin. Sok bapak pisahkeun antara salat jeung khusyuk. Punten salatna ge ngadungkul-ungked dan ungkul. Ayo. Eta pentingna ibadah ajengan ari ibadah dohir naon ilmuna? Ilmu fikih. Tuh, matak lamun jelema yang balik ibadahna diajar fikih sing bener. Ari dina fikih aya madhabna, arek Syafi'i, arek Maliki, arek Hambali, arek Hanafi, di urang mah aya NU, aya Muhammadiyah, aya Muhammad NU. Coba maksudna ajengan naon? Heeh, ari kalakuan juga NU, ai kartu anggota Muhammadiyah gitu nih. Disebutna Muhammad NU. Di urang mah organisasi itu jadi agama.
Jadi agama Pak tuntunan teh pecah NU jeung Muhammadiyah pasea, Persis pasea. Tuh bisa ngahijikeun Persis ge we kena ku Persib. Ku Persib mah harariji. Nah, nya di Indonesia begitu. Organisasi hanya sebagai alat. Kenapa jadi tujuan? Cek ieu bin'ah, cek itu manteu, cek ieu eueuh ti nabina, cek itu kudu aya ti nabina. Riot mah jaman ayeuna komo tah. Komo ayeuna dikir gogorowokan, terus manakib, terus ayeuna naon? Tawasul. Eueuh ti nabina, sagala kudu aya ti nabina. Aing torojol manehna ka dieu teu make onta. Ya tinggal ditanya. Hari akang nah betul juga Nabi. Kenapa? Emang zaman Nabi aya motor. Teu aya Kang, zaman Nabi mah kendaraan bermodal. Akang make kendaraan bermotor. Bidah Kang. Tuh, tapi keun ka parasea. Nah, teu diurus ibadah batinna mah. Hayo we dipaseakeun masalah ibadah zahir ari batinna. Ini yang jadi masalah. Kusabab itu kiai keur ngoropea batin urang da engke anu balik ka Allah teh lain awak lain cangkang ieu tah eta anu balik ka Allah teh ai eta teh diurus paingan atuh nyawa arek kaluarga teu apal balik ka imah. Halo? Da lamun bapak balik ka imah teh lamun inget ka saha? Ka imah. Mata aya Bang Toib. Kenapa tak pulang-pulang? Jelema balik ka Allah lamun inget ka. Bapak balik ka imah lamun inget ka. Kenapa itu tidak jadi pelajaran? Innalillahi wa inna ilaihi. Asal di Allah balik ka Allah teh lamun inget ka. Ari inget ka Allah teh bahasa agamana naon? Halo? Dikir. Beet sebenarnya. Gitu. Tah ayeuna ai puncak ibadah dohir naon? Salat. Ai puncak ibadah batin naon? Dikir. Jadi ikhlas, sabar, takwa itu teh ibadah batin. Pangluhur-luhurna ibadah batin teh dikir. Pangluhur-luhurna ibadah dohir, ibadah syariat Maka lamun ayeuna jelema ngaku Islam, tapi salatna teu bener dipertanyakan. Nah, dan sholat mah ciri nu paling dohir tina Islam dan tidaknya sesuatu. Adi puncak ibadah batin naon? Dikir. Ikhlas ibadah batin, sabar ibadah batin, takwa tatina puasa kamari tungtungna takwa ibadah batin. Puncakna naon? Puncak ibadah batin teh dikir. Ajengan lamun ayeuna arek ngoropea batin supaya ibadah batin urang bener. Naon ilmuna? Ilmuna disebut torikoh teh bahasa Arab. Torojol ka urang jadi torekat, gubrak kan ini jadi tarekah. Cung anu masih keneh jomblo ngacung ieu rek dibere pelet. Pelet teh ulah gagabah. Halo, ngan pelet teh bakal metu lamun di ijazahan gitu. Ayeuna di ijazahan mah hanya moal. Ayeuna manggih buku tina kitab nanti disebut nanti mujarobat. Ayeuna mujarobat pelet Arjuna telur. Arjuna ngenok cek urang teh. Semar mesem. Kadieuna teh aya Semar nyengir. Arjuna telur. Ai ijazah tina buku mah da moal metu. Dan nu metu mah anu di ijazah. Sok kajeun teuing ayeuna babacaanna. Bahasana teh jang jawokan tapi meunang ijazah metu tah sok. Si teu percaya ke hayang pakaleng-kaleng jeung awewe. Teu pira peletna teh. Asian si peso ipis black pakaleng-kaleng kitu. Sok ijazahkeun. Si teu percaya. Puasa 3 penting dina paraseuneu. Insyaallah geheng. Asal di ijazah, tak eta metuna ijazah. Hebatnya ijazah gitu. Bapak boga bismillah menang ijazah. Beda ajeun ting bapak nyuhun Quran. Teu di ijazahan mah teu metu. Baheula bismillahirrahmanirrahim. Dan can aya tajwid. Ayeuna mah pan ini ge diajar tajwid geuningan naon kudu pasohah balago. Puguh tulir ini dan geus teu bisa pasohah jeung balago. Dan geus eueuh huntuan. Goiril ge gurawil. Nyebut sieun teh pan hujan mah. Halo.
dohir eta nini babacaan goreng. Cek ibadah batin ulah wakat disalahkeun. Nah tinggal heula batinna. Sabab aya contoh zaman anu sok adang saha zaman Nabi. Bilal itu pernah dihina ku sahabat nu sejen. Kenapa? Kata sahabat itu, ya Rasulullah aing nu adan saha? Bilal. Kenapa gitu? Nah risalira muncak urang mah Bilal dititah adan wae, padahal Bilal teh ngunikeun shotna teh teu pasoha. Kumaha cek Nabi? Ah bae da Bilal mah ikhlas. Halo? Ikhlas ibadah dohir ibadah batin. Kadang-kadang ibadah batin itu menutupi kekurangan ibadah. Nini geus taweh wohakeun wae. Salat sunat geus loba katingal, komo imamna pan tadi patas AC. Wah. Nini mah kataya deui kaluhur. Ya Allah ya Rabbana, keun wae mah ajaran we sing ikhlas. Eta hebatna ibadah ba. Kunaon ibadah batin diajaranana? Ku ilmu thariqah. Jadi diajar thariqah itu sebetulnya adalah belajar seperti ibadah dohir diajar fikih. Fikih mah keur ngabebener ibadah dohirna, wudukna supaya bener, ngusap beungeutna supaya bener, kekemukna supaya bener, ngingseum cai kana irungna supaya bener, ulah pasolekra, wudu teh suku heula ti heula. Alah. Nah, darorombeheun ini mah rek suku heula we ti heula. Mata disebutna tartib. Tartib teh naon? Kudu berurutan mimitina tina ieu terus ka dieu sing bener supaya sah. Itulah ibadah dohir. Naon ngurusna? Fikih. Tuh. Ai keur ngurus ibadah batinna disebutna fikih batin. Eta disebutna thariqah. Jadi thariqah teh metode dan cara untuk meluruskan, membenarkan, menata ibadah batin, ibadah roh urang. Eta thariqah. Nah geuning ajengan aya thariqah teh anu aneh-aneh, eta mah anu aneh-aneh. Bahkan ibadah batin itu mendahului ibadah dohir. Ibadah dohir contohna salat. Salat kakara punten diwahyukeun setelah Isra Mi'raj. Ai memehna naon? Halo? Arab jahiliyah warani asup Islam. Dan ketika masuk Islam pertama tidak pernah mereka disuruh sholat dulu, udah sholat nage can aya. Sementara orang Arab jahiliyah punten dosana salaput hulu, punten pangbelegugna urang Garut moal aya tepikeun ka tukang bobok, tukang tarok, tukang merosotkeun diteruskeun. Arab jahiliyah lebih gitu. Tapi kenapa mereka mau masuk Islam? Karena ada jaminan dengan ibadah batin. Ibadah batinnya apa? Ditita syahadat. Syahadat sabaraha rakaat? Halo? Cek Nabi ucapkan 2 kalimat syahadat. Apa jaminannya Muhammad? Dosamu dengan syahadat itu dosa masa lalumu dihapus. Ari syahadat ibadah naon? Ibadah batin. Sabab dina syahadat aya kalimat anu menggugurkan dan menghapuskan dosa masa lalu, tepikeun ka roh jelema anu geus terkubur di alam kadorakaan anu geus kapoekan, tepikeun ka caang deui ku kalimah naon? Kalimah syahadat. Naon intina kalimah syahadat? Inti kalimah syahadat pengantarna ngan ukur ditungtung jeung ditungtung asyhadu an. Di tengah-tengahna kalimat naon? La ilaha illallah. Ternyata penghancur dosa masa lalu tepira geuninganan ku kalimat la ilaha anu ku Rasulullah ditapelkeun dina kalimat 2 kalimat syahadat. Eta Pak. Makana tong kaget lamun jelema ayeuna geus meunang la ilaha illallah, asal la ilaha illallah na anu berijazah tadi teh, maka tong kaget sarua nilaina jeung para sahabat masa lalu anu dosana sauduk-uduk, begitu dia mendapatkan ijazah kalimah la ilaha illallah hapus dosa masa lalunya. Amin ya rabbal alamin. Naon atuh ajengan ieu disebutna? Ieu nu disebut kalimah penghapus dosa. Kalimah penghapus dosa teh disebutna kalimah suci dan menyucikan. Bahasa Qur'anna disebut kalimah thayyibah. Apa
itu kalimah thayyibah? Itulah kalimah la ilaha illallah. Naon Pak buat wakaitna jeung ibadah batin. Apa tadi? Puncak ibadah dohir teh nyaeta salat, puncak ibadah batin teh nyaeta ajengan hari ini disebut dzikir. Naon? Dzikir teh seueur artina. Naon wae nu mawa urang eling ka Allah, nu katingali, awas, nu karasa, nu ka kuping, nu ka ucapkeun, asal mengingatkan kita kepada Allah, eta ngaranna dzikir. Alhamdulillah, dzikir. Nah, karena memuji Allah. Subhanallah, menyucikan Allah, disebutna dzikir. Bapak ningali tatangkalan, cek bapak teh Allahu Akbar ieu tatangkalan, rek kahanap ngampar cukut. Eta dina cukut ku bapak dihitung teu kahitung. Aya jumput, aya rumput jukut anu penek dingingan disebut teh jukut naon mun katajong teh murungkut. Jukut riut mah aya babadotan mah aya jotang mah aya eurih mah aya sok sebutan ku bapak nu dihanap heula jeung ya nangtung saeutik kana eurih jangkung saeutik aya harenong gunung, aya harenong lembur, aya harenong kota, aya harenong desa. Halo? Jadi garana gitu. Ya, naik deui ka luhur aya tatangkalan. Lamun bapana pakuran eta, Masya Allah, ieu baheula saha nu ngipukna di dieu nya coba. Kumaha Allah cara ngipukna? Ingat ka Allah, dikir eta, Pak. Bapak ningali nini ingat ka Allah, dikir. Maksudnya kieu ieu mah gitu. Nini aing ge bakal kolot. Eta nini sakitu geus nini geus kolot. Maksudna getol keneh ka masjid aing sakitu jak-jak iga model kieu. Ya Allah ka masjid teh engke we lamun aya nu pae kakara biru nyolatan. Nah nyambet kieu. Eling Allah dikir. Mata kalimat dikir teh naon wae yang membuat kita ingat kepada Allah itu dikir. Tetapi afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ajengan dikir teh loba anu mana pangmaknyosna meureun kitu. Nu pangmaknyosna teh la ilaha illallah. Nah eta la ilaha illallah tepikeun ka sakti-sakti teuing. Kieu Pak dongengna disebut dongeng teh ieu teh terjemahan bebas dina salah sawios hadis. Aya malaikat nu tepikeun ka ieu mun jelema mah geus keseleun Pak. Siapa pakai gadanya nyekel song-song. Halo, kurang ke madrasah kayaknya. Begini, istofil damelna niup song-song kahiji kadua gitu nya. Ai urang mah nyebut song-song teh juga awi teh gini. Ngabayangkeun eta malaikat istofil ngajijing song-song. Berenang geus kesel gini ka ditu ka dieu can dititaniun keneh wae. Eta dina hadis disebutkeun ya teh lain Allah teh apa disebutna istifham inkari, nanya untuk menegaskan. Cek Allah teh kieu lamun diterjemahkeun bil ka Israfil bil geus majeuna niup song-song kumaha jawab Israfil teu acan Gusti. Nah eta song-song can ditiup aya keneh anu ngucapkeun la ilaha illallah atuh 40 tahun deui. Naon tak? Kiamat. Jadi kiamat bakal terjadi kalau di planet bumi ini sudah tidak ada yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Karena kiamat kejadian. Kabayang, mata nu jonglo punten dikir we sing lila. Malaikat Israfil mau akan niup song-song kiamat. Begitu ada yang mengucap itu satu orang saja, Allah masih menundanya 40 tahun. Kumaha tuh supaya kejadian kiamat? Maka engke Allah bakal mengutus bukan malaikat Israfil lagi, tapi mengutus angin yang sangat halus yang dihembuskan ke planet bumi ini sehingga tidak ada lagi makhluk yang mengucapkan itu karena nyawanya terbawa oleh angin itu. Maka ketika di alam dunia ini sudah tidak ada yang mengucap lagi, barulah sah di situ ketok palu Israfil tiup song-song. Eta saktina dikir. Makana ieu langit jeung bumi teh tepikeun ka ngadegene kusabab masih keneh loba anu di eta saktina dikir Pak. Sok
Nah, makanya kalimat dikir teh seueur jenenganana. Hiji disebut kalimatan thayyibatan. Alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin. Nah, maneh teu ningali Allah nyieun perumpamaan aya hiji kalimah eta kalimah teh jiga tatangkalan. Tatangkalanana teh aya dua. Aya tatangkalan aya dua, aya anu dipelak, aya anu henteu. Anu teu dipelak mangga tingali rumput liar, teu dipelak eta sajadina we buahan teu, tapi ngan ukur ngaheurinan aya manfaatna henteu di dahar kudoma ge pahit. Halo, naon ieu? Tatangkalan. Tapi aya tatangkalan anu dipelakkeunana teh ku ahlina, dicebor, dipiara, tepikeun ka jadi buahan ngaranggak-gak. Eta dua perumpamaan. Nu hiji disebut pohon yang jelek disebutnya kasajarotin hobisatin. Nu kadua pohon yang baik disebutna kasajarotin thayyibatin. Kasajarotin thayyibatin teh tidak lain adalah kalimah thayyibah. Kalimah thayyibah itu adalah la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah diibaratkeun kana tatangkalan tuh. Apa tadi ge kalimah agung tapi kan kiamat ge teu jadi. Ieu teh ibarat keur urang sing ngorek kalimah la ilaha illallah ge jadina dina dada urang teh jiga tatangkalan. Aya nu dipelak, aya anu teu. Mana kalimah nu teu dipelak? Jiga tatangkalan nu teu dipelak dari jadina teh liar we. Naon bedana jeung kalimah la ilaha illallah nu teu dipelak? Ting di mana jadina teh? Cerak gorolong bahkan teu ngakar kalimahna teh. Eta teh jiga jelema anu nampi kalimah la ilaha illallah tapi teu dipelakkeun sajadi-jadina we. Alhamdulillah eta ge bosok keneh kaluar la ilaha illallah teh. Lamun naon? Lamun ditajong, ceuk ditajong la ilaha illallah. Mun meunang karuas. Ya, aya lini. Mun aya lini osok naon? La ilaha sing minang we linina. Eta teu melakat saya tahu kalimah la ilaha illallah teh teu nampol dina dadaana teh kitu, teu dipelakeun, Pak. Aya deui kalimah la ilaha illallah alhamdulillah lamun aya anu tahlil. Halo. Ning dikirna teh jiga aya budak teh la ilaha illallah aki-aki pan dikir teh. Aya tos beres salat geuningan aya eta ge dihijikeun jeung subhanallah teh ani ilahi ya rabbi anta maulana subhanallah mimiting nama bentes pisan subhanallah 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 lila-lila gancang teuing bendelok bari culang cileun teh gini. Alhamdulillah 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 dulillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar lila jadi tepuk sorana teh lombar ai dikirna eueuh. Maka ieu bisa kitu da kalimah la ilaha illallah na jiga tatangkalan anu teu dipelak teh. Kumaha tuh ajengan cara melakna? Tah eta nu disebat talqin. Jadi kalimah la ilaha illallah anu dipelakkeun kana qalbu Bapa itu teh ibarat dina Quran persis seperti tatangkalan anu ditancepkeun dipelakkeun ku saha ku ahlina. Lamun dipelakkeun ku ahlina ditancepkeun disiram dipelihara dipupuk itulah seperti kasajaratin thayyibatin. Akarna teh punten Pak da tepikeun ka kuat atuh tepi ka iraha oge. Tah eta nu diibaratkeun disebatna ijazah dikir. Ijazah dikir teh nyaeta disebatna bahasa nu sanes talqin dikir. Ngan talqin teh aya 3. Awas kahiji talqin ba'dal maut. Nyaeta nalkinan jelema sabak da eta jelema parantos maot bahkan parantos diasupkeun ka alamku. Mangga urang ge osok ngiringan geuning aya mayit nu tos digurebkeun di luhur teh aya kiai langsung maca dina majmu syarif teh di mimitian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kullu nafsin dha'iqatul maut wa innamat tuwaffawna ujurahum wa ma juzia an-nas dan seterusnya. Talqin eta oge disebatna talqin ba'dal maut. Keur saha ngelingan anu di jero kubur. Mudah-mudahan anu di jero kubur da rohna mah ngadengin. Salah henteu tah aya ti nabi. Zaman nabi punten seueur sahabat
anu gugur, bahkan seueur orang kafir anu gugur anu ngabenci kana Islam. Mana naon asup ka mana? Bade dikubur, memeh dikubur. Punten ku Rasulullah diomongan kieu. Hei anu bin anu, anu bin anu, anu bin anu. Sia pernah ngagogoreng Islam, sia teu percaya kana adab kubur. Ayeuna maneh arek asup ka alam kubur, mun ceuk urang mah lamun nabina urang Garut teu kieu. Panaya dua bang aku nabi ini lepok tak kusia anu teu percaya kana adab kubur, bakal kaalaman kusia. Ajak para sahabat, ya Rasulullah, apa eta teh geus maot? Nah, aku salira teh dicarekan. Emang ngadengieun gitu. Eta dalilna. Yang ngadengieun cek Nabi dengan awak itu bisa usik taroh nama ngadengieun, mata dicarekan ku Nabi gitu, Pak. Berdasarkan itu maka orang yang sudah masuk ke alam kubur pun supaya mereka itu ingat kembali kepada Allah, maka diajaran. Namun dia ditalkin teh dituntun diingetan deui. Hei anu bin anu ayeuna maneh teh geus ngarasa maot tah di jero engke lamun malaikat datang nanya ka maneh, nanya kieu jawab kieu, nanya kieu jawab kieu, nanya kieu jawab kieu. Cek di jero kubur teh, siap bos. Kitu meureunna. Salah teu salah. Ulah digenggeureukeun pan ulah pandina tanbeh tadi, tanbeh teh pepeling di Pangaresa Bulu Agung. Ulah nyalahkeun ajaran batu. Hade ngan babaledogan. Nah, da musing di papatahan gitu oge ka di jerona. Ai teh dibiasakeun di dunia. Ningali malaikat ge pun teu arep papeureuk. Halo? Entong ningali malaikat ningali popotongan bapak tuh bisa ngomong. Dari kanyang ahma ya kene. Halo? Dumeng geus kahalangan ku jodoh. Durian karena. Halo? Halo? Hiji talkin teh disebutna talkin pada aya oge talkin indah sakaratil maut. Aya hadisna lakinu mautakum bila ilaha talkinilah mautakum di sana diartikan orang yang akan mati ae yang sakarat gitu. Eta hungkul bentena teh. Talkinilah, tuntunlah orang yang akan mati, diartikan orang yang akan mati itu sakarat. Padahal orang yang akan mati itu dua. Satu yang sudah bahasa Jermannya engkakan sakarat, jita. Yang kedua yang masih dua karat. Iya ulah. Ari bapak pada maut moal atau sakarat gacan. Apa hadisna ge kieu? Talkinilah orang yang akan mati. Yang akan mati teh dua. Hiji nu geus sakarat, dua anu dua karat. Bapak urang sadaya. Ngan eta rata-rata menerjemahkan mau takum di mana sakaratukum gitu. Salah teu salah. Di mana jelema keun kakan sakarat tuntun ku anjeun ku kalimah la ilaha sabab aya hadis menyebutkeun man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah dahala saha jelema anu tungtung nyawana kaluar dina napas anu terakhirna kalimah la ilaha illallah maka ieu jelema pasti abus ka surga. Ngabeurik eta sebenarnya tah eta teh nakinan jelema anu keur sah urang teh kakaren nepi ka dinya mana talkin teh gitu salah henteu alus. Seberapa efektif itu? Wallahu a'lam. Sabab aya keterangan kieu. Man asya ala syai'in famata alaihi. Ieu berat. Saha jelema nu kabiasaan hirupna kitu, mangka timimiti sakarat tepikeun ka maot, tepikeun ka dihudangkeun oge dina kaayaan kitu. Tah eta pangeureun. Mata tong kaget, Pak. Jelema nu teu ngabiasakeun la ilaha illallah di ayeuna kene, tukang museup, misal dikasih kuring tukang museup. Ngan ibu-ibu lamun bapak-bapak museup tanya heula. Museup lauk emas, museup lauk imas. Halo? Halo? Kayak bisa museup lauk imas. Museup lauk nila, museup lauk nisa. Beda sahurup. Beda bentuk, beda rupa. Awas. Tah, Pak. Jadi begitu orang sakaratul maut, sing wareng kumaha kabiasaan hirupna. Jadi nu tengah biasakeun la ilaha illallah, jangan berharap pada saat engkak-engkakan sakarat tiba-tiba muncul keluar la ilaha illallah.
berat itu disebut nage sakarat. Sakarat tadi kecap sakarok hartosna mabok. Maka pada saat orang sakaratul maut, Allah memutar tentang kepedihan hidupnya dan yang akan dilaluinya nanti disebutna gomaratul maut. Sakaratul maut mah nyeri fisik, gomaratul maut mah nyeri hati. Naon wae bakal kaalaman, naon wae nu teu pernah kaalaman diputer. Matak jelema keur sakaratul maut, kumaha kehidupan sapopoe. Matak teu kabayang aya nu keur sakarat. Disadana teh kroto. Jangan la ilaha illallah. Halo? Strike. Sok teu percaya mah baru. Halo? Arek la ilaha illallah kumaha ku sahabat tadi biasakeun matak eta teh babaledogan pisan. Believe or not, si kuring tadi tepikeun ka jadi dokter S3 pagawean ngungkulan jelema anu ngalepaskeun nyawa. Ya Allah 1000 hiji Pak. Ku sabab kitu Rasulullah ngajarkeun, awas. Mana hadis laki nu mau takum bila ilaha illallah, tuntunkanlah kalimat la ilaha illallah kepada yang akan mati. Yang akan mati itu dua. Satu yang sudah di ujung kematian disebut sakarat. Yang kedua yang akan mati yaitu kita semua. Maka menurut para ulama ahli fikih qalbu ada talqin yang ketiga. Talqin yang ketiga inilah yang disebut talqin qoblal maut. Jadi ayat 3 talqin ba'dal maut, talqin indah sakaratil, talqin qoblal kehirup di ayeuna dibiasakeun la ilaha. Nah, ieu hebatna kalimah la ilaha illallah seueur ngaranna Pak seueur. Disebut la ilaha illallah teh kalimah thayyibah. Kalimah thayyibah teh kalimah anu suci dan menyucikan. Nu tadi lamun kalimah la ilaha illallah ditancepkeun kana qalbuna, maka menyucikan qalbunya dari berbagai kotoran dosa. Sabab nu ngotoran qalbu teh nyaeta dosa. Nah, dosa kudu dibersihan. Sabab dosa pakuat pakait jeung kalakuan goreng. Dosa menyebutkan perilaku buruk. Jadi lamun urang hayang apa? Dina qalbu urang aya keneh dosa atawa henteu? Tingali we kalakuan belegu. Ajeun teuing maca Quran saminggu 3 tamatan, aya nyarios narungsep keneh mah punten. Maca Qur'anna cantang tuh bisa ngabersihan hatena. Awas. Ieu aya jelema punten tukang ibadah tapi nyaritana pinyeurieun wae, dosana ya keneh da jelema anu dosa geus bersih mah punten kalakuan gorengna teh eta we Pak. Ayeuna kunaon kebersihan qalbu Bapak? Anu qalbu teh masih keneh cedihan, cempadan, asa aing pang pinterna, punten asa aing pang benerna, asa aing pang beungharna, batur teh salah we kabeh. Eta qalbu Bapak kotor kunaon arek dibersihanana. Sok lamun hate Bapak geus belikan cedihan, cempadan, dudupak, rurumpak, upak, jeung babaturanana disebut. Eta kalakuan urang belegug belegig belegag dulu-duluna kabeh dibersihan kunaon hate urang. Untung aya hadis Pak. Likulli syai'in sikolah wa sikolatul qalbi adzikru. Segala sesuatu ada alat pembersihnya. Pembersih qalbu kita yang kotor tidak ada lagi kecuali dikir. Geus kolot, geus nini-nini, nah belikan keneh. Geus aki-aki, nah seutil keneh karena urusan dunia. Karena dunia sesebret keneh padahal geus kolot. Karena kadaharan masih keneh. Rewok. Padahal ku kadaharan teh geus sabaraha kali mah teh dianteurkeun ka rumah sakit seutil keneh wae. Halo. Kudu nama geus kolot teh ibadah ngitung tasbih, ieu mah lain ngitung keneh duit. Tapi kakesan nini bau duit, lengkahna bau duit, kiceupna bau duit, hitutna bau duit. Duit kabeh nu di pikiran ku nini ira harek elina. Nah, qalbuna kotor, bersihan sok kunaon. Eueuh deui ieu teh dikir. Eta hebatna dikir. Mun kieu mah hadisna geuna likulli syai'in sikolah wa sikolatul qalbi arinso. Segala sesuatu ada alat pembersihnya. Pembersih kolbu hate urang nu kotor kurinso. Pek balik ka imah nyokot cai gurulungkeun rinso diucek-ucek inum insyaallah modar. Kunaon deui atuh lamun lain ku dikir, sok eta hebatna dikir Pak. Terus ayeuna jelema hayang maot husnul khotimah, ari maot husnul khotimah nu kumaha? Panjawabanna nu tadi, man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah. Dakhala eta nu maot husnul khotimah mah. Tuh.
Torojol teh aya nu tadi disebutkeun nu beulah dieu mapan malaikat, nu beulah dieu ieu mah tadi lagi. Bapak ngomong. Bapak urang teh loba cilaka ku dua perkara. Di luar aya setan, di jero aya nafsu. Ari nafsu jeung setan CS, bro. Kawan baik. Jadi setan teh boga lapak dina awak urang, lapak.com na teh nafsu gitu. Tah matak lamun urang ayeuna nafsuna punten teu dibersihan, lakadalah ceuk setan, aing gablek lapak. Gitu. Sedangkan nafsu teh penting aya dina diri urang. Nafsu teh aya 7, Pak. Ngan ieu nafsu lamun dipaehan, urang teu boga kahayang. Tapi lamun nafsu diantepan, si ieu bakal berkawan jeung si eta. Urang bakal jadi si eta. Kumaha teu carana? Ieu nafsu kahiji panggihkeun heula tempatna. Mana nafsu nu 7? Aya amarah, lawamah, sawiyah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Eta ngaran nafsu. Cirian buka pangaranna awewe kabeh. Amarah, lawamah, sawiyah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah, saudah, matasu. Amarah, lawamah, sawiyah. Kela ajengan eta teh ajaran kabatinan ceuk saha aya dina Quran gih. Sok tingali Quran surat Yusuf. Inna nafsa la amaratun bisu. Ada nafsu amarah. Kapan diperlihatkan? Pada saat Nabi Yusuf akan diperkosa oleh Siti Julaiho. Dibaliknya asa hayang aing diperkosa ku awewe. Matak surat Yusuf diwirid we si goreng teh aya diperkosa ku awewe. Biar pola Yusuf kuliah dia abati ini roh itu ada asyara kabar wasamsa lisa jidin gitu sampai Nabi Yusuf akang dia bakal diperkosa ku awewe mungkin geus tungtung kiamat teh awewe jeung lalaki teh hiji banding 50 jadi tong sieun teu kabagean hiji banding 5 ngan 48 nini bakal diteruskeun ya kayak diparabutkeun ku nini nya geus arek kiamat engke awas nafsu amarah aya amarah lawamah tingali Quran surat al-qiyamah la uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawamah amarah ayana di dieu amarah antara dua kening lawamah di dieu tong disebut susu geus beuting kahanap saeutik belah dieu hanapkeun susu belah kencak teu badi nyebut susunya dia tas dua jari nafsu lawamah belah katuhu aya di dieu nafsu sawiyah naik deui ka belah kenca di luhur aya nama disebutna nafsu mutmainnah naik deui ka belah katuhu nu di luhurna disebutna nafsu radiyah di tengah dada di jero aya nafsu mardiyah ditungtung mun-munan aya nafsu kamilah amarah lawamah sawiyah mutmainnah radiyah mardiyah kamilah eta 7 nafsu nu aya disebutkeun ku Quran naon fungsina ieu nafsu keur nguji bapak THD atau henteu arek jadi jin arek jadi malaikat kumaha nafsuna matak nafsu teh teu goreng kabeh cek Quran nah kudu aya nafsu supaya boga kahayang dalam teu boga nafsu teu boga kahayang ngan kahayang nanti dua si eta mah sakapeung hade sakapeung goreng sakapeung edan sakapeung tah matak anu sok edan eling teh si eta anyawa saha si eta sok ayeuna nafsu amarah ayana di dieu kenaon Allah ieu nafsu amarah supaya jelema bisa hirup di dunia da amarah mangadorong kana kahirupan biologis matak lamun eueuh nafsu amarahna nafsu makan aya di dinya nafsu seks aya di dinya nafsu eudeuk-eudeukan aya di dinya hayang senang aya di dinya hayang nyaman aya di dinya tah si eta matak si eta mah tong kaget nafsu makan ada di sini sok ayeuna dipaehan nafsu makanna ribu bapak gering dibere vitamin supaya aya nafsu makan ngan lamun teu dikendalikeun ieu nafsu makan bapak sarua jeung sato nah sagala di dahar tu jelema aspal di dahar beton di dahar duit kopi di dahar jeung mayit-mayit kopitna dikakep Gusti nafsu seks oge kitu ngan lamun teu dikendalikeun punten naon bedana bapak jeung hayang jago ningali bikang teh punten ditewak di dinya dieudeup-eudeup di dinya digewek-gewek di dinya ayo nafsu lawamah nafsu yang suka mencela tapi dia itu kepo segala pengen tahu tah eta lawamah tapi sok mencela matak lamun jelema nafsu goreng lawamah nah pagaweanna teh nganggo goreng we ka batur teh jiga eueuh benerna si eta mah
engke aya nafsu sabiya belah dieu tah nafsu kapinteran parabna ilmu tah nanti ke di paraban tah nafsu sabiyana engke supaya ieu jeung ieu dikadalian ku ilmu tepikeun ka muncul nafsu mutmainnah nafsu ketenangan mamawana teh hayang bener arek miluan dikir sugan we urang teh bisa tobat dan seterusnya mutmainnah tah hirup tah eta nafsu teh kudu dibersihan nu gorengna kunaon ngabersihanana likuli sain sikola wa sikolatul qalbi adzikru ku dikir mata tong kaget nah dikir abad kikieu eta kapangi ayeuna mah sing goreng teh eta kalimah la ilaha illallah dipake ngabersihan 7 titik eta di mana mimitina tunggulkeun kali sempurna tunggulkeun naon mastaka beureumeun soca pusatkan konsentrasi di bawah udel urang nah di bawah udel sabab nafsu syahwat ayatna di dinya bapak teh supaya ulah berat teuing ka handap kamu 2 ons 1/2 ulah handap teuing halo 2 ons 1/2 situ percaya balik ti dieu on injung heula ka bapana tungkul gitu tarik ka luhur ku kalimat la tuh tapi ka dieu dilukis ku kalimat la di handapkeun udel tarik ka luhur kana patuangan sabab dina patuangan bapak loba barang haram nu ngahalangan tapi gara-gara kese ibadah ting naon masuk di jero eta urang rek ngadu mah kahalangan ku barang anu haram subhat bersihan ku kalimat la taikeun ka luhur hiji bakal kaliwatan yang disebut nafsu mardiyah anu di tengah dada teh taikeun deui ka luhur ngabersihan nafsu amarah titikna puncakna tepikeun ka nafsu kamilah di luhur jadi ku kalimat la eta teh dibersihan sabaraha titik tah 1 2 3 nafsu mardiyah nafsu amarah nafsu kamilah nu garorengna dibersihan ku kalimah la tuh nah hampir dibantingkeun ka belah kanan Pak Isep lain dibantingkeun ka belah kanan tina mun-munan diturunkeun ka dieu ka handap sabab di dieu aya 2 titik latifah aya 2 titik nafsu radiyah jeung nafsu sawiyah nafsu radiyah anu teu pernah ridho dinasehatan teu pernah ridho dinasehatan teh alah ngaji mah pasti minta bener nyaram salah di mage kadenge atuh naon make anu kikituan da Allah mah teu torek atuh gogorowokan sagala Allah mah teu kudu ungku-ungkuan penting mah bersih hati we bahasana teh ngeunaheun ka hati mun teu make ilmu mah jadi lamun bersih hati ayeuna sebagai tujuan jiga kieu bersih hati teh jiga wareg aya wareg kudu dahar lamun jelema teu resep kana ibadah dohir sarua jeung teu resep dahar ari wareg hayang halo cek eta Pak ayeuna urang tuang mangga we nu penting mah da wareg geus atuh tong dahar sok we sing wareg Bapak jika kitu eta teh ibadah dohirna dieuwekeun tapi ibadah batinna hayang jika kitu tuh tarik turunkeun ka kana ilaha teh ka dieu tarik ka belah kencang di dieu kana mutmainnah Allah tuna di dieu dina nafsu lawamah nyaeta tepat pangkal jantung urang mata gerakanna sapertos kieu la ilaha illallah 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 kapenah gerakanna eta eta teh keur ngabersihan titik-titik 7 nafsu tadi supaya membelgugna iblisna dibersihan gitu maka nu munculna nafsu nu hadena da salat ge kudu make nafsu atuh teu make nafsu mah teu jadi sok bapak beuneuh-beuneuh jeung ibu-ibu da kudu make nafsu halo da teu make nafsu mah punten atuh nu 2 ons 1/2 ge moal bisa atahiyat
Moal bisa alim meureun ieu we kitu kan. Halo. Tapi halal. Nya teh. Tah eta pentingna thariqah teh kitu. Jadi ayeuna jelema kikieu eta nah jelema ke tripping gitu. Ke tripping mah kikieu ada tumpah jeung lain di diskotik. Ari hayang juga diskotik lampu na kicep-kicep dikir gitu. Itu rahasianya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kenapa ilnya itu, illallahnya itu harus dipukulkan ke dada, ke jantung? Sebab pusat segala rupa itu ada di kolbu. Sekarang hari kolbu ayatnya di mana? Halo? Kolbu teh diterjemahkan hate. Kusabab itu kolbu teh bisa disambal goreng. Pan kolbu teh hate. Kamari ibu lebaran, arek nyamal goreng, datang ke tukang daging, Kang, abdi bade nyamal goreng, abdi bade ngagaleun kolbu. Bohongan kolbu diterjemahkan cek tukang daging sagarut teu aya eceuk. Nah ari kolbu teh naon atuh da kamari geus ngaji jeung ngaji isep cenah kolbu teh hate. Mun kolbu hate berarti bisa disambal goreng. Tukang daging gigi deuk kabeh. Cek eceuk aing penasaran, sabab husu ge geuninganan kudu kana kolbu teh hate. Ku aing rek ditanyakeun ka saha ka dokter. Datang eceuk ka dokter. Dokter pangrongsenkeun kolbu teh hate. Pangrongsen ku dokter. Ari hate eceuk belah mana? Ka dieu ceuk dokter sok cicing tadi dinya disataranya ngan ku dokter pandai. Naon ieu dironsen. Begitu dironsen jebret keluar 2 film tina hasil ronsenan. Cek dokter tah ieu hasil ronsenan eceuk. Ngan ieu punten filmna aya 2. Nu hiji punten da lamun dironsen katingali tulang hungkul nya teu. Ieu dina tulang dada eceuk aya salaki eceuk ngabegegan. Hiji karonsen ku dokter. Halo? Halo? Tah ieu anu kadua cek eceuk neangan hate. Hate teh ternyata cek dokter tah eceuk belah dieu. Cek dokter disebutna lever. Tamah lieur si eceuk. Ari cek dokter hate belah dieu, ari aing nyeri hate eta leungeun sok lumpat ka mana? Ayo. Halo? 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 Leungeun mah geus ngarti tah. Aduh, aing nyeri hate, ka mana lompatna? Da teu ka dieu tuh. Cek akang teh aing nyeri hate euy ku pamajikan. Kang eta mah nyeri beuteung belah dieu mah. Eta leungeun ka mana lompatna? Allahu Akbar. Isyarat ka dieu pasti. Kolbu teh ka dieu matak disebutkeun jantung kolbu teh nyaeta jantung urang, pusat gerak urang. Lamun eta gerak si eta bener awak urang. Lamun si eta hancur awak urang. Ala wahyal kolbu. Jadi lamun kitu kolbu teh naon? Secara fisik kolbu teh jantung. Disebutna kolbun sonburiun. Jika buah sonburi teh eta jiga jantung. Tah dina jero jantung eta aya nur disebutna kolbun sonburiun, aya cahaya. Ngan cahaya eta moal ngagenyas, moal muka, moal ngaburica. Lamun henteu dibuka heula koncina, muka kunci eta disebutna talqin dzikir gitu. Saha nu bisa mukakeun eta? Guru naon? Guru rohani. Guru kolbu disebutna mursyid. Jadi bedana mursyid jeung kiai biasa. Kiai biasa mah anu sanes mursyid, manehna pasti ngurus ibadah awak urang. Disebutna ibadah dohir, merekna ilmu fikih ngabebener awak urang. Penting. Tapi aya nu leuwih penting, guru rohani nu apal rohani bapak. Eta mata kolbuna geus muka encan. Eta mata kolbuna geus melenge encan. Eta mata kolbuna geus hirup encan. Eta mata kolbuna geus dipelakan dikir encan. Eta disebutna guru mursyid. Kitu bentenna guru mursyid sareng guru biasa. Tah anu nalkin eta sanes sing kuring, sanes pangaresa Haji Dadang. Anu nalkin eta, anu maparin ijazah eta guru mursyid urang. Saha guru mursyid urang? Anu ngagaduhan ijazah ieu dikir. Di mana ieu dikir asalnya? Ti Rasulullah.
Ti Rasulullah diijazahkeun ka Sayyidina Ali eta dikir anu tarik anu aya sowan tenang la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah bet kudu tarik sabab tarikna sora dikir digedorkeun ka dinya supaya kolbu jelema anu tadina banggerak teuas leuwih teu nimang batu moal aya nu bisa ngahipuan iwal ti ku dikir matak digedorkeun ka dinya la ilaha illallah la ilaha illallah eta para sia. Nah aya dikir geuning anu tadi anu kadua mah teu aya soraan kalimahna teu panjang kalimahna teh nganukur Allahu Allah Allahu Allah. Di mana disadakeunana di dinya disebutna dikir hofi. Kumaha carana sok urang dituntun ayeuna insyaallah kalawan widi guru mursyid urang sadayana anu masih keneh jumeneng ieu ajaran ti Rasulullah dugi ka Sayyidina Ali teras turun ka handap dikir anu tadi katewak ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani disebutna dikir qadiriyah dikir anu laun nu teu aya sowan tenan disebatna dikir hofi turun ka pangarsa Abu Bakar. Naon bentenna Abu Bakar sang Sayyidina Ali? Sayyidina Ali mangora keneh bedas tanagana nafsuna gede keneh dibere dikirna ge anu tarik. Nah bet ka Abu Bakar anu dikirna anu jepling sabab Abu Bakar parantos sepuh kalem pisan disebatna dikir hofi. Kusaha katewakna ku Imam Naqsabandi. Halo matak anu tarik disebatna qadiriyah nyaeta tata cara dikir ti Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani nu kadituna ka Sayyidina Ali. Dikir anu teu aya sowan tenan anu ngukur di jero kolbu disebatna dikir hofi. Katewakna ku Syekh Sah Bahaudin An-Naqsabandi beh dituna ka pangarsa Abu Bakar dihijikeun ku jelema anu pinter disebatna Syekh Ahmad Khotib Ibnu Abdul Ghaffar As-Sambas. Tadi nama misah nu hiji mah tarik we dikirna teh eta aliran qadiriyah. Nah sabab ceuk Tuan Syekh Abdul Qadir jelema moal eling ka Allah sabab di dunia mah loba dedengean eta dedengean kudu dielehkeun ku sora anu tarik sora naon sora dikir nu kudu ngelehkeun recetna sora dunia. Da ieu ge geus recet pan geus 11 recet pan nafsuna kitu ngaja ieu teh ngetes cing sina heran heula kitu. Tah, oke, dikirna tarik. Ari Imam Naqsabandi henteu sabaya parentah tina Quran jadi itu nanti Abu Bakar jempling we dikirna teh. Dihijikeun ku Syekh Ahmad Khotib disebutna nya tarik nya laun. Nu tarik qadiriyah anu laun Naqsaband. Anu tarik keur ngelehkeun sora nu tadi. Anu teu aya soraan keur ngasupkeun ka dinya anu tos dilebetkeun supaya ulah leungit deui. Apa mata ayat 2 dikirna teh amin ya rabbal alamin. So urang ijazahkeun insyaallah kalawan barokah karomah pangarsa guru urang sadayana ti Syekh Sah Bahaudin An-Naqsabandi ti Syekh Abdul Qadir Jailani lungsur ka Syekh Ahmad Khotib Ibnu Abdul Ghaffar As-Sambas lungsur ka Syekh Tolha Cirebon ti Syekh Tolha lungsur ka Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad disebatna Abah Sepuh. Ti Abah Sepuh lungsur ka Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin disebatna Abah Anom. Abah Anom ngagaduhan murid di antawis muridna anu neraskeun Syekh Muhammad Abdul Gaus Saifullah Al-Maslul. Jumeneng keneh. Nah, sabab mursyid teh kudu hirup. Lamun hirup aya tuturkeuneun kitu. Sabab lamun ayeuna parantos teu aya, tidak mudah komunikasi dengan roh. Bahwa roh Syekh mursyid yang lalu itu masih hidup, pasti masih hidup. Tetapi adanya mursyid yang hidup maka itu akan mempermudah untuk menghubungkan kepada syekh yang sudah pada tidak ada. Nah cenah eueuh suratna punten cara ngangkat mursyid aya 2 hiji bil ma'dun teh aya idin aya suratna dan seterusnya. Tapi nu kadua aya bil isyarah teu aya tulisanana tapi ku isyarat ieu guru nurunkeun ka saha pangarsa punten nu namina Syekh Tolha anjeunna gaduh putra sareng murid salapan turun ka putrana secara tertulis henteu kumaha carana bil isyarah eta murid nu salapan punten pacarana dipaparin bantal dibere bantal we salapan antepkeun eta alhamdulillah anu 8 ka putrana gemprah kabeh eta bantal di sarean kumaha pangarsa Abah Sepuh
abah sepuh manteu si bantal teh disuhun Pak di bening mung sare anjeunna mah sabab sifat Allah teh la taquduhu sinatun wala disuhun Pak bari cicingna ge dina panto supaya lamun aya guru market kadinya ayeuna langsung eling deui bening mung-mungna meleng hatena ka Allah. Begitu dibuka alhamdulillah saha nu diangkat sanes anu nyarean bantal. Jadi lamun anu sok nyarean bantal we afun suhun emang bantal abah sepuh teh kitu geuninganna aya surat teu aya eta bil isyarah kitu carana tah engke ti abah aos wallahu alam teu tiasa dihoyong-hoyong ka putrana suga teu da ieu mah sanes pemilihan kepala desa jamaah rahimahullah kitu Pak kumaha carana mangga sok tuturkeun simkuri mudah-mudahan anu gaduh wudhu sareng henteu muga-muga urang sadaya sing disucikeun ka Allah sok